Dua situ anu mangrupa cadangan stok cai baku Kota Bandung nyaeta Situ Cipanunjang Turta, Situ Cileunca, Kabupaten Bandung kaayaanana tacan normal. Kukituna stok cai PDAM Tirta Wening masih kawatesanan. Dina rongan mah debit cai di eta situ anu dua teh bakal sabihara sabihari deui dina bulan Maret nu bakal datang. Senajan geus nincak usung ngijih, debit cai di dua situ anu mangrupa cadangan stok cai baku Kota Bandung, nyaeta Situ Cipanunjang jeung Situ Cileunca Kabupaten Bandung, kaayaanana tacan normal. Kukituna stok cai PDAM Tirta Wening masih kawatesanan. Eta hal teh ditemrakeun ku Direktur Utama PDAM Tirta Wening Kota Bandung, Sony Salimi, nalika diwawancara ku wartawan di kantorna Jalan Badak Singa Kota Bandung. Sony Salimi ngeceskeun volume cai di eta situ anu dua teh masih saperti luna. Dumasarkan hasil panitenan pamungkas, Situ Cipanunjang volume caina kekaranggahontal 7,5 meter, ari Situ Cileunca kekaranggahontal 2,5 meter. Masih cek Sony, dina kaya normal, cai di Situ Cipanunjang jerona tepika 22 meter, turta Situ Cileunca bisa ngahontal 7,5 meter. Baik, ini enggak ada. Ini kita lihat ke potret sama-sama bagaimana cadangan air kita. Laporan terakhir barusan dari teman-teman di saat apel di Situ Cipanunjang ini masih baru 7,5 meter tinggi airnya, padahal mestinya 22 meter, berarti 1/3. Padahal musim hujan kalau dicatat sampai bulan Maret tinggal 2 bulan lagi. Nah ini saya nggak tahu apakah terpenuh atau tidak. Cipanunjang ya, Cipanunjang Pangalengan. Debit cai di atas situ anu dua teh di rong bakal sabihara sabihari deui dina bulan Maret 2020 nu bakal datang. Senajan Kota Bandung gumantung kana eta situ anu dua, tapi tepi ka kiwari produksi cai baku anu dikokolakeun ku PDAM Tirta Wening masih katitih normal. Yuana Kurniawan, Bandung TV.